bareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil ahad al-fardhis samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa azim ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwah, ala jasadi fil ajsad, wa ala qabrihi fil kubur, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du. فيا أيها الحاضرون والحاضرات اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Semangatnya Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. Sadayananya, bapak-bapak ngiringan ya. Siap di komando bunya. Allah. Nah, lamun merep lir. Direk. Sekali cobaan. 1, 2, 3. Allah. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Kabalem mana? Enggak. Ngahaja mah. Sugan we aya nu maot. Saur ustad dia ustad saha ieu teh? Hah? Mun aya nu maot teh alhamdulillah aya proyek 7 poe moal masak. Kusabab aya tahlil. Tah. Abdi bingah tiasa sumping ka dieu geuningan wargi kene sareng pangarsa di dieu teh sami ti Garut kene ngan kalersan nepangkeun Pak hapunten pisan anu kasuhun. Abdi di Majalaya terkenalna dikenalna teh Haji Soy. Di Garut abdi terkenalna Ustad Akew. Di Bandung Haji Akbar. Gitu tah. Wasta asli abdi Dede Suryana Akbar Malik Maulana Yusuf Ibrahim Hidayatullah. Panjangnya bin Haji Qosim bin Haji Wijaya bin Haji Sarbini bin Haji Nyot binti Haji Umar Nyot neng baheula mah. Eyang Jauhari, Mama Salinggi, Abu Fatimah, Eyang Wali Jafar Sidik Harumah, Mbah Mas'ud, Arsa Wiguna, Wirabangsa, Sutabangsa, Prabu Cakrawati, Bin Adi Pati Liman Jaya Kusumah, Pasir Astana, Atanapi Sunan Cipancer, Bin Eyang Prabu Siliwangi. Eta dengan tadi bapak. Aya oge, sami sareng pangarsa tanu hideung-hideung tah. Bani Nuryai. Urang doakeun pangarsa di dieu sing sehat, amin. Amin. Sing panjang umur, amin. Amin. Tepikeun ka akhir zaman, amin. Amin. Kabeh geus mararaot, sesa sorangan we. Tah kitu atuh pamugi hapunten nu kasuhun abdi nepangkeun kaleresan sami ti Garut. Pamugi abdi di dieu diangkan wargi ku sadayana. Ditampi, Pak. Amin. Hadratul kiram pangarsana kasepuhan di dieu sareng kasepuhan para ustad, ustadzah, ulama, kiai, kasepuhan sadayana di dieu tokoh-tokoh sadayana. Sateuacan abdi neraskeun ieu kana bahasan ieu kedah diemut ku sadayana. Tur kedah dipikasieun ku sadayana anu ngaku dirina jadi ajengan.
kudu sieun pisan lamun ngaku dirina kiai, ulama, ustazah. Kudu sieun. Sabab aya hadis Kanjeng Nabi. Hadisna anu sahih saur Kanjeng Nabi. Pangheula-heulana jalma anu asup kana neraka teh lain Fir'aun. Anu pangheula-heulana asup kana neraka teh lain Haman. Lain Korun. Anu pangheula-heulana asup kana neraka teh lain Iblis. Sing horeng. Anu pangheula-heulana asup kana neraka teh sing horeng ulama. Nu pangheula-heulana asup kana neraka teh sing horeng ajeng. Nu pangheula-heulana asup kana neraka teh sing horeng ustad. Dina eta riwayat ku Allah dipanggil aya tilu kelompok. Ka dieu sana euy, kelompok naon ieu? Naon mah? Oh. Kelompok naon? Abdi teh seuna Gusti, di alam dunya teh seuna disebut ustad, ustazah, ulama, seuna kiai. Abdi ngadidik masyarakat, abdi ngadidik ilmu, nyebarkan ilmu di masyarakat, abring-abringan kaditu ka dieu. Pamugi Gusti ku eta pagawean abdi di alam dunya jadi sababiah lebetkeun abdi ka surga. Kumasaur Allah. Kadzab ta, bohong sia. Siang ngajarkeun masyarakat, siang ngadidik santri, siang init karitu kadieu tableg tina panggung kana panggung, siang lain li'la kalimatillah, siang jadi ajengan lain karena Allah, siang jadi ustad lain lillahi ta'ala, tapi siang hayang diajengkeun, hayang diajeng-ajeng, hayang dimuliakeun, hayang dianggap tokoh, hayang dianggap maneh ahli ilmu, lawe hate dina siang aing lain liila kalimatilah sing horeng jadi ajengan teh hayang dihor hayang diaku hayang diaku tah geuningan kitu lain teu meunang jadi ajengan jadi ustad tapi lempengkeun niat tetep kudu liila kalimatilah naon sababna anu pangheula-heulana asup kana neraka teh lain Iblis lain Fir'aun sing horeng ajeng. Oh, dah ajengan. Oh, panghela negeri ngasupkan neraka. Nah, untuk bila imin, anu kedua na, anu panghela-hela na asupkan neraka. Teh sahur Kanjeng Rasul dipanggil eta Allah kelompok anu kedua. Ye kerombolan naon, ye kelompok naon, ye barisan naon. Sahur eta kelompok. Abdi barisan ahli sedekah nyieun madrasah ku abdi nyieun masjid abdi nyumbang nyieun jalan abdi ngagedean malahan tanahna ku abdi dibikeun Gusti lebetkeun atuh abdi kana surga Gusti kumaha saur Allah kadapta bohong sia. Sia ngabangun madrasah, ngabangun masjid, nyieun jalan, sedekah ka ditu ka dieu, ngabagikeun minyak, ngabagikeun beas. Sing horeng ngabagikeun minyak, sing horeng ngabagikeun beas teh, lain ngabagi-ngabagi teuing tapi hayang dicol. Aya nu kitu di dieu aya. Mana jelemana mana? Saur Allah kadap dah sia bohong. Sia nyen madrasah, nyen masjid, nyen jalan, nyen sedekah kaditu kadieu lain liilah kalimatilah. Tapi sia nyen kahadean teh hayang dianggap jalma berehan, hayang dianggap maneh teh agnia, maneh teh hayang dianggap ahli sedekah. Malaikat gusur ieu jalma lelekeun kana neraka. Naudzubillah. Tah geuningan kitu. Lain temenang sedekah, lain temenang miluan ngabangun madrasah, ngabangun masjid, ngabangun jalan, ngabagi beas, ngabagi minyak. Lain temenang, tapi lempeng ke niat, lain karena duniawi, tapi li'ikla kalimat.
gitu tak kade di dia ye iya iuran iya acara iya iuran te tuh nya te iuran anu sedekah oge okay. Ku Allah dilelepkan jadi penghuni neraka komo anu kumaha gitu barade ka neraka moal nahan ke sedekah aya kenceleng aya mana kencelengna aya di juru aya 10.000 aya 20.000 aya 50.000 aya 100.000 dina dompet aya oge 2.000 mana nu asup kana kenceleng yang asup kana surga ku ladang 2.000 gitu geningan tapi sakitu ge alhamdulillah gitu anu katilu nanti celuk ku Allah iya kelompok naon iya barisan naon Gusti abdi iya teh kelompok gerombolan senang pasukan kerja alam dunia teh anu jihad fisabilillah abdi takfir di jalan pergi ke Jakarta pergi ke medan tempur tepikeun ka abdi perlaya tepikeun ka maut nah Gusti ku eta pagawean lebetkeun abdi ka surga kumaha saur Allah kadzabta bohong sia hajat barohong sia takfir di jalan sia init ka Jakarta sia init ka medan tempur tepikeun ka perlaya nah sia lain liila kalimatillah tapi sia datang ka ditu ka dieu jihad teh hayang dianggap jelema wani jelema wani ya tak kitu geuningan makana kade lain temenang jadi ajengan temenang jadi ustad lain lain temenang ahli sedekah lain temenang kudu jihad fisabilillah lain tapi lurus ke niat kudu lillahi ta'ala tak gitu tak ngaji kia ke kudu lillahi ta'ala bu pak lillahi ta'ala pak abdi bu ka Cianjur, ka Subang, Bandung diubek, bahkan ka Garut sampai ka Pamengpeuk, Santolok, sampai ka Tasik. Diubek di mana-mana anu minuhan pangajian teh ibu-ibu. Aya oge bapak-bapak sok halaladir tapi ngadon ararut. Mangga ararudun, Mang. Tapi dikersakeun aneh bin ajaib ngaji senenan ibu-ibu leres bu ngaji salasaan ibu bahkan tepikeun ka tahlil oge aya mah ku ibu manakiban ibu sasihan oge ibu ibu-ibu pinu tepuk tangan ibu-ibu alhamdulillah luar biasa tapi mak hampura mak ninggal ka dieu amu minuhan mingguan ti Senin tepikeun ka Minggu bahkan bulanan oge ibu-ibu tapi aneh bin ajaib tapi naha anu pinter lain ibu-ibu kalaka bapak-bapak anu pinter bapak-bapak cok urang pecakan ayeuna mah urang pecakan pak jangan bikin malu saya pak urang pecakan ini survei membuktikan abi nguriling di Jawa Barat ibu-ibu anu pangpinuhna ngaji teh tapi dikersakeun anu pinter mah bapak sok urang buktikeun pak aya ieu pameget di dia ngiringan sadayana pak teruskeun pak bismillahirrahmanirrahim salamu qaulam mir rabbir rahim pak nah hafal bapak-bapak sekali deui pak inna a'tainakal kautsar bapak-bapak tiasa cik ibu-ibu ibu-ibu cik ibu-ibu tadi kan salamun qaula mir rabbir teruskan bu salamun ala nuhin fil
alamin. Apa leun sing horeng anu tiasa ngajawab bapak-bapak? Sakali deui. Itu ribut hujan. Sok, mama sakali deui. Ma? Tadi kan ina aku inanya. Sok, ina deui. Teruskan, ma. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidzun. Allahul Azim. Astagfirullahaladzim. Hari ini osok ngawas tara? Osok ngederes? Nah hari itu tadi diteraskan ke biasa. Cik mak. Sekali deui. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Karena dangdut apa? Sing horeng ngaji nambah ngaji tapi kalahkan nunuk. Tuh karena dangdut maaf mah. Nini oke langsung ya. Cik. Hanya dia. Ke apal sing horeng kana dangdut mah apal jadi ajengan di dieu mah entong ngaji wae tapi nyetel dang satuju mah tuh aya nu ha satuju sedaya nu henteu lanjutkeun mah alah bade sajam ye kieu ye mah. Dina kitab Min Husaniyah halaman ke-28. Allah ngajamin katilu golongan anu bakal dipermudah teh rewe asup kana surga na teh. Amin. Mana seuna eta anu 7 golongan salah sahijina anu caket jeung ulam. Kade. Entong tebih ti ulam. Kusabab urang dina jaman ayeuna mah saeutik teu weleh pasti butuh ku ajeng, butuh ku ustad. Sok kataan mah lamun tengah wengi neng mah koceak nengek eta budak ceurik kepupuku jika nu kasurupan nyuhunkeun cai ka saha ka ustad. Borojol budak teh hoyong disunatan syukuran sumping ka saha ka ustad. Ageng hoyong ngahitbah atawa dihitbah ka saha sumping. Pas nikahkeun sumping deui ka saha. Sabulan, dua bulan, sataun, dua tahun tengah penting joko siap gendenge. Tau oleh urang mah butuh ku ustad. Borojol we pamajikan tarek ngajuru ka saha. Ka ustad. Ya sahan belah dia ka ustad. Tuhara rayangkeun. Kudu ngaladangan anu ngajur we harorea. Atu ari ngababarkeun mah ka sahabu. Kabidan. Kitu tah, kade ah. Saur Kanjeng Nabi anu bakal dimudahkeun asup kana surga teh salah sahijina. Anu deket jeng ulam. Pak Wiyos abi ngadongeng pak. Ieu manakib ala Sunda. Kumargi urang mah urang Sunda. Iya. Tong boboraah ngamulyakeun Kanjeng Rasul. Tapi ku caketna sareng ulama komo guru. Ku Allah bakal dimulyakeun hirupna dunya bakal tepikeun ka akhirat. Hapunten mah. Pak punten. Cung anu uninga mama sobari kuningan. Pasantren Ciwedus, Cilimus. Pak, mak punten ya. Di Kuningan teh, Pak.
ngebringkeun eta keluarga hiji santri ka Madura sanama santren di Mama Bangkalan. Singkat ceritana ditampi ku Mama Bangkalan ditarima sana euy ngaji teh wayahna sing betah di dia tong hayang balik. Sing betah tong hayang balik. Jig ayeuna mah urus doma sing lalin. Sing lalin tuh. Lanjutkan pak. Iya pak, hapunten. Saur Mama Bangkalan ditarima senang ngaji sing betah di dia tong hayang balik. Jig ayeuna mah urus roma sing lalin. Singkat ceritana Ibu Ramana uih deui ka Kuningan. Saatos 12 tahun mah kurunyung deui dijemput ka Madura. Sumping deui ka pasantren di mana cenah ieu ti Kuningan mamah bade naon cenah ka dieu manawi mama di Widian kumargi masyarakat priyogi ku ilmu masyarakat priyogi ku ilmu murang kalih abdi masantren di dieu manawi di Widian bade dicanak uih saha cenah euy ngaran budak teh Sobari setelah pariwara berikut ini. Dugi ka mana mah? Saur Mama Bangkalan aing saumur-umur di dieu saur Mama Bangkalan. Seok kana kolin. Asa can pernah ngawuruk anu ngaran budak Sobari. Meureun lain ka dieu ngaji mah. Eta Ibu Ramana ngoceak nangis, "Mama, abdi ieu bojo saksina malahan ieu wargi tatangi ge ngiring ngajajap ayeuna ge ngiring ngajemput deui janten saksi mama oh da cenah aing macan pernah ngawuruk ngaran budak eta mama abdi teh kedah ka mana dan teu ka mamanan masantren urang kali teh ka dieu cik cenah lurah santri celukan tingali aya naon eta neh simpen heula di dieu tah simpen heula tos calik heula. Lanjutkeun mah. Cik sana tingali dina catatan bukuna ditingali Pak dina catatan bukuna teu kapernah. Teu kapernah. Ieu geuningan dina catatan oge eueuh. Beuki ceurik indung jeung Ramana, tiba-tiba aya santri anu sumping ngaharewos ka Mama Bangkalan. Mama, hapunten kapungkur asa emut aya anu nitip ngaos ka dieu tapi datara ngaos sajidin tenteng ngadon di pasir ngadon di leuweung cenah naonan cenah di leuweung ngangon doma tah cik atuh cenah tingali ka ditu susuganan eta dipilari ka pasir mah ditingali teh nya aya hiji pamuda anu geus gondrong jiga kieu we oh di leuweung eueuh tukang cukur diceluk diajak ke pasantren eta ringkang-ringkang katingal ku Ibu Ramana koceak nangis ibu jeung Ramana mama ieu geuningan murang kalih abdi teh alah sia saur Mama Bangkalan alah sia naha cenah geuningan masantren teh teu ngaji-ngaji ngadon ngurus dong ujang cenah kasep sok cenah calik di dieu ari ujang naha cenah tara ngaji mama hapunten da abdi kapungkur saur mama ditarima cenah mah santren di dieu sing betah tong hayang bal wayahna tong balik-balik jig ayeuna mah urus doma sing lalin tah saatosna mamanya ngem kitu mama teu nyangem saatos ngangon buru balik ngaji saatos ngarit buru-buru balik ngaji mama teh teu nyangem kitu alah sia sabar halila ujang senang hidup ngurus doma 12 tahun alah sia lamun mah masantren 12 tahun sapinah mah pasti apal jurumiah mah apal imriti apal nahu sorob mah apal alfiah mah apal tapi ieu mah teu pernah ngaji salamar-lamar acan teu pernah diajarkeun alif-alifan acan kalakah ngangon doma alah sia
kumaha ujang sadiditan anjen di ditu. Abdi nyaung-nyaung sana mamang ada mengsaung. Alah, ari kumaha sana hidup eta tuan. Anu ayah we mama di leweng bebentian sana jeng pucuk-pucuk, pepucukan. Alah siya. Cilaka sana. Saur mama bangkalan, kia ibu, emak, iya anu bade ngajemput wayah natong waka uwi. Antosan we helak sana sawengi. Istirahat we sana ayin nama, enying-enying kempadei keputusan. Nah iya budak bisa balik atau hente. Singkat cerita mah, tengah wengi mama bangkalan lungsur ke laut. Dan caket ke laut. Nyiuk cai laut sammu. Enying-enying dikempel kendri. Ayo nama iya sena keputusan. Ma, bapak, sangat sena sena badai ngajemput calalik. Ujang kasep sobari, ma gak sena calik. Kiyo we sena iya nama keputusan. Ji, bisa balik. Tapi asaan helak iya cai. Lamun karasan aku hidup pangset. Elamun karasan aku hidup amis, alhamdulillah. Berarti hidup kasep tiasa uih jeng ibu jeng rama. Tapi hampura. Lamun iya cai ku hidup karasan pangset. Sia tong mikir hayang balik. Ayo nakin ku aing sia dipencit. Mama bakalan bari ngagolerkeun bedong. Sok sia inum eta cai. Diinum eta cai. Ah, wuh, dengan saat. Oh iya, gitu. Alhamdulillah, cai herang. Cai herang. Menyegarkan, sebab cai herang mah cai murah. Soka mana wae. Bismillah. Wios nggak leut, wios mah. Selamat menyaksikan. Tak nggak ngalalu, Bismillah. Kumaha sena ujang karasana cai. Di zaman Firaun uulutu dan oge cai laut mapang. Kumaha sena ujang karasana eta cai. Pangset mama, geus posen hirup sia. Kan tadi perjanjian lamun amis di gerabali, lamun pangset di ben, geus posen hirup sia. Inung sakali deui. Di pesat eta bedong. Inum sakali deui diinum eta sakali deui. Tah cai herang mah cai murni. Besok suudon wae. Inum sia sakali deui eta diinum sakali deui. Selamat menyaksikan lagi. Tuh jadi iklan ya. Kumaha ujang karasana? Mama sobari nuju alit ibu tuh wantun ngawaler kumasya karasana arek nyebut amis siel ngabohong arinyen ay nyebut pangset siel dipen naon si eta kumaha karasana kasep pak pak naon si nyebut pak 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 sur mama sobari pangset mama diacungkeun eta bedog. Geus keputusan nu terakhir sakali deui eta diinum. Heueuh da di jaman baheula oge larutan mah henteu am. Biasana ari nu ngaji mah sok dipasihan kopi. Abi teh hampura moal lila mah ngaos teh moal lami. Ieu rada-radang ieu tenggorokan. Wengi ge dugikeun ka subuh abi di ujung berung name uwi. Tak kalau resan rada-radang ya, tak biasa nama damang nate suku cai kopi. Rada damang gitu. Gitu. Sok celetit kabelah dia tak. Seueur begadang tak cager nate ku teh manis. Sugan we kadenge ku panitia. Lanjutkeun mah. Geus keputusan si anu terakhir. Inum sakali deui. Pak hapunten. Mama sobari teu wantun ngaleut deui eta cai. Ngadonna gabruk ka pamabangkalan bari nyotorkeun mastakana mama. Mangga sadaya-daya nyangakeun beuheung teuteukeun dikorok-gorokeun abdi ridho lillahi taala. Mama bangkalan ngalungkeun bedog bari ngusapan mastakana ujang sobari. Sia kasep geus ngaji jeung aing mah 12 tahun amis jeung pang geus ngaji jeung aing mah
12 tahun amis we jeung Panset beral hidup ayeuna bisa balik inung jeung bapak jik aing rido kasia taeta nu mahal maka de sia santri sanajan 12 tahun 40 tahun sia ngaji ka mamana tapi lamun rido guru teu meunang hampura moal meunang barokah. Kumaha saur mama Bangkalan jik tepikeun ilmu agama tepikeun siap amis lamun eta amis tepikeun eta pangset lamun eta pangset tong wani-wani sia ngarubah rubah tina pangset jadi amis tina pait jadi amis sanajan balai dina beuheung sia nyawa jadi taruhanana lamun pangset mah tepikeun pangset tong ngarubah jadi amis. Lamun haram tepikeun haram tong wani ngahalalkeun sanajan balai dina beuteung tepikeun eta mah haram tetep ngaranana Bang Emok mah haram. Kalakah sareuri nyirikeun anu sok kana Bang Emok mah tiungna teh sok kemang-kemang. Sakapeung osok make warna pink. Nu paling parah anu ka Bang Emok mah sok nyeng, sok katingal. Tos tong diomekeun tos. Da ka ciri. Tetep we ari ngaran haram mah haram. Teu meunang dihalalkeun naon sababna karunya Pak RT jeung Pak RW teu pikeun ka herang kanyutna. Kusabab mikiran warga diudang-udang ku Bang Emok. Itu seger jadi ke Bang Emok seger. Astagfirullahaladzim paingan salakina bara regang udah guluh bari Emok iya aku berjanji ih guluh ayo kade ah kade itu tetep hari nu haram aku nu menang dihalal tetep popolotot kasalaki mati menang haram etating ayah nusok popolotot kacaroge ayah mana jele mana astagfirullahaladzim sahadi dia ibu-ibu lamun asalaki gajihan rada kanal duit nasura suri jung jujur anu baket tau hasil pas gajihan temere duit umuh senebea cung anu baeut teu nawaran cai-cai acan aya nu kitu aya astagfirullahaladzim kumplit urang dieu mah aya ceuk nu aya ceuk Imas aya ceuk Imas tah eta nu eta ibu MC astagfirullahaladzim ku aya ketuana Ibang Emok ulah ah ulah tetep sumput salinung ti pamajikan mah eta teh dos nah ari keur modal museup meuli nog meuli roto meuli deo meuli esen meuli roti meuli mie sagala dibeli tapi keur pamajikan kalakah modal resiko teh 10.000 nang kitu patuh teh aya di dieu sok museup wae salakina aya mana astagfirullahaladzim komplit mah cocok sing goreng pamajikan aya pangabutuh mah nyeri cangkeng bingung capek geus ngurus rumah tangga ti mimiti gegero ti mimiti ngepel ngamanian budak nganterkeun sakola ngajemput deui neneangan budak kulin teu balik-balik capek henteu bu capek hayang pisan hayang teuing dipencetan salaki hoyong bu karunya teuing hayang geruan salaki teh salaki ngadon hare har nah eta mah di WA euy hayu kumpul di pos satpam urang gapre siap brah langsung ini aya nu kitu di dia aya goodbye ma aya di dia carogena nu resep gapre aya goodbye good
naon sababna? Ku babaturanna oge nu tukang gapleh mah sok didoakeun modar. Sok tingali. Tetep podar-podaran. Pohon. Eta pencit-pencit teh. Angeus we makana ku seutik-seutik pae. Pae. Mon. Modar, kagencet, kapencit, makana urang doakeun anu sok gararape, urang dieu sing engal-engal mo. Mohon ampunan. Aduh. Geung teu ingeun urang dieu mah kasalaki ngadoakeun modar. Pak, ieu kumaha ieu bojong ngadoakeun modar kasalaki? Teu meunang ah, sing engal-engal mo. Mohon ampunan. Tah kitu. Kahartos henteu mah? Neng kahartos neng? Alhamdulillah, caler das urang dieu mah euy. Alhamdulillah. Keur naon lila-lila teuing ngaji da atos ngar? Tos ngertos. Tos weh teuing lami-lami teuing mah nya. Kumaha ieu ngertos henteu? Lah, henteu. Omong ngaji salila nu sajam dieu teu ngarti-ngarti. Lah, keur naon diteruskeun eta tadi ieu gogorogokan teu ngarti-ngarti. Atos weh nya atos? Atos mah? Oh, alhamdulillah. Ieu teh kopi moal datang wae gitu. Aduh, tos urang tamatkeun mah caritana kumaha sabadana uih eta Mama Sobari. Uih ka Kuningan da teu diajarkeun ngaos tetep we di kampungna teh tetep ngangon dong. Doma makana pasantrena disebut teh Mama Ciwedus, pasantren Ciwedus. Da doma bahasa Jawa teh wedus. Tapi masyarakat mah Uningana teh Mama Sobari teh ngak pasantren ngaos. Nya aya anu nitipkeun ngaos, 1, 2, 3, 4 tepikeun ka seueur. Singkat ceritana, Pak, hampura, Pak. Aya naon? Ma? Aya naon? Kopi? Tong ribut. Oke, dibagikeun ana saatos ngan ngaji. Pak Belit. Lanjutkeun, Ma. Pak, hapunten, Pak. Barokah khidmat kanu jadi guru 12 tahun. Sanajan teu pernah diajarkeun ngaji, teu diajarkeun alif-alifan acan. Hapura. Ya santri sia dengekeun ya santri ya. Barokah khidmat kanu jadi guru teu nyieun sedekah kanu jadi guru. Barokah khidmat setiap maca muka kitab jadi bisa maca bu. Muka kitab bisa maca, kitab ieu dibuka jadi bisa ngajak. Maca Quran ge jadi bisa maca. Sehingga Mama Sobari menciptakan santri yang sangat fenomenal sampai makomna menjadi waliullah. Hiji Mama Keresek Garun, santrina Mama Sobari. Kadua Mama Banjar, katiluna Mama Kudang Tasik, kaopatna Mama Cimangu Tasik. Ieu sadayana jadi waliullah ngaosna mah di Mama Sobari. Anu teu ngaos-ngaos acan. Mama Cimangu Tasik gaduh murid anu gentur. Ieu makomna dugikeun ka darajat najaranteun jadi wali. Ieu barokahna, ieu khidmat kanu jadi guru. Makana paingan dina min hausaniyah halaman ka-29 anu dimudahkeun ku Allah asup kana surga, bahkan surga Ibnu Tamiyah, bahkan surga ulama-ulama nu lain. Surga teh lain ngan saukur engke di akhirat, bahkan di dunia ge bakal dibuktikeun sukses, berhasil, cita-cita anu tercapai. Contohna lamun bapak-bapak cita-cita hayang boga pamajikan dua, moal waka maot satungtung pamajikan ana dua. Amin, Pak. Eh, amin, Mak. Naon dia, ah? Kopi hideung. Aduh, majarkeun ngarekeun dukun ka urang. Kopi hideung. Alhamdulillah.
Uyos ngopi mah uyos. Atuh berarti sarua jeung nitah Bali. Da perjanjian lamun amis ji geura bal. Lamun pangset tipe. Jadi uyos abi uwi. Tuh. Kakaraun ngaji saumur-umur di titah bal. Aduh. Lanjutkeun mah. Tah makana kade. Tong jauh ti ajengan, tong jauh ti ulam, tong jauh ti kiai, kade, kade. Tah kitu. Makana didoakeun sadayana nu sami hadir di dieu sing sehat lahir miwah batin. Amin. Lungsuran-lungsuranana pamugi dibagjakeun ku Allah dunya rauh akhirat. Amin. Yeuh, kade amanah. Nya. Para tokoh di dieu hapunten anu kasuhun, hapunten anu kasuhun. Saur Imam Ghazali ngadauh. Fakam min hurin yakumu maqoma abdin wa kam min abdin yakumu maqoma hurin. Kade loba anu tadina ulama tapi turunan teu jadi ulama, anu tadina menak tapi turunanana loba anu jadi cah kulicak. Kade tapi loba anu cah kulicak anu lain turunan ulama tapi jadi ulama jadi ningrat. Naon sababna? Kade sanajan ajengan ulama kiai kade baru dah turunan kade pasantren, pasantren kan kade, kade pasantren malihan abuya uci netelakeun santri anu baong hiji wani ngalawan 1000 siswa. Siswa 1000 bisa dilayanan ku santri anu hiji. Sanajan bodoh, eta barugah barokah pasantren. Kitu tah makana pinuhan ieu pasantren, pinuhan ieu majelis taklim abringkeun barudak seunang ngarti agama. Amin. Siap Bu? Siap. Siapa? Ah, amplop nang usdat wah. Alhamdulillah. Tah kitu panginten abdi teu tiasa panjang lebar. Tah mangan sakitu heula ti abdi mah. Sebagai penutup saur Kanjeng Rasul, saya ti zamanun ala ummati yafiruna minal ulama iwal fuqaha. Bakal tumiga ka kumi bakal umat kami di akhir zaman bakal ngajarauhan ti ulama jeung ahli fikih. Dina kahirupanana teh teu hayang deukeut jeung ulama, ibadahna teu make ahli fikih. Kade salatna mah salat, puluhan taun salat, tapi dina catatan amalna teu aya amal salat. Kade syarat sahna salat kudu suci tina najis sareng hadas. Kade suci nu mana? Badan pakaian sareng tem. Kade, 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 kade. Saur pun kuru ti Garut mah karariyeu. Ciri wancina tanda-tandana ajengan atawa ulama ustad kiai anu asak ilmu fikihna tingali wae masjidna. Lamun masjid aya kulahan diharepna aya kulah berarti eta ngajina geus asak ilmu fikihna. Naon sababna? Kaidah usul fikih, ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajibun. Punten mah. Lamun kadampal najis dina sampean kacanak salat, sah salatna henteu? Budak eta wewes di WC mecret kana sampean, ngalacat kana teras, kadampal ku ibu nempel eta wewes najis, cai ompol, sah teu salatna? Kade amanat pake ilmu karuhun, pake guru-guru, ilmu guru-guru setiap tajuk, setiap musola, setiap masjid pasti bakal aya kul, aya balong, nu ngarti jeung teu ngarti, nu gede atawa budak awewe lalaki pasti bakal ngecebek heula kana kulah. Cik lamun ngadampal heula tai kotok atawa murang kali wewesna eta tah teu suci teu bersih, nempel dina sampean ngecebek heula kana kulah, sadar teu sadar jadi suci, jadi suci. Kade, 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 dia penting. Nah, di dia musola paling mana musola? Masjid mana? Ayah, ayah kulahan ayah. Itu ayah. Nah, berarti ya tugas ajengan.
tugas ulama, tugas kiai. Sabab kullu ra'in mas'ulun 'an ra'iyatihi, setiap pemimpin bakal diperintah pertanggungjawaban masyarakat. Sholat mah sholat di eta tempat, tapi teu sadar nijet najis. Atau saha anu bakal diudak-udak pamimpinna di eta wilayah, makana daripada di akhirat diudak-udak, wayahna salametkeun tempat sholat, tempat sujud kasucianana, kumeng kabehanana lawang anu bade lebet ka masjid dipake kulah kuninga kulah balon. Sok kapungkur mah, sok kuninga mah kapungkur mah pasti we setiap tajuk musola langgar teh aya kulah leres mah ngecepek heulanya. Senara rujit, lain masalah rujit suci atau wate suci, ia menjadi penentu sampurna na sholat. Sebab sholat jadi penentu hadena amaliyah anu lain. Lamun sholat na ancur, amaliyah anu lain jadi ancur. Naudzubil, maka na kadeh di bumi ibu-ibu kena gaduh senal, khusus tina tempat abdas di zaman langsung kena senal, langsung kena sajadah, wayah na kena garaduh. Kak Hartos, hapunten abi kumawantun ke ajengan ustad ulama tokoh kiai di dia hapunten, sabab abi bakal dipenta pertanggungjawaban ke di akhirat. Nah hasia dina nalika kaditutu itu wilayah naon ieu teh mah Bojong Baraja. Nah hasia teu mere nyaho teu ngabejaan jeung teu ngingetan ku abdi tos diebutan. Kade ilmu karuhun, paingan ilmu nama saeutik, nama saeutik jika biasa amaliah ibadah nama, tapi teu saeutik karuhun karuhun kurang anu lebet makomna jadi waliullah. Makana kade tempat sholat masjid ngangokul. Anu kadua na Kanjeng Rasul ngadawuh ummati la tajtami'u ala dhalalin. Idza ra'aitum ikhtilafan fa'alaikum bisawadil 'adam. Saur Kanjeng Rasul, bahkan Imam Syafi'i nulis eta hadis dina kitabna. Saur Kanjeng Rasul, umat kami lamun kumpul ngariung, nyian organisasi, nyian ormas, nyian pergerakan, nyian komunitas, naon wae perkumpulan, hayang sesat, hayang salah, kabeh nage hayang bener, hayang bener. Nyian gen NU, nyian Persis, nyian Muhammadiyah, nyian LDII, nyian NII, nyian Syiah, nyian nanaon, kahayang nama, hayang ses, hayang kabeh ananage. Ieu sur Kanjeng Nabi, idza ra'aitum ikhtilafan, tapi aranjeun kabeh lamun geus ningali aya khilafiyah, aya perbedaan cara fikrah, cara harokah, kade ya, cara muamalah amaliyah. Saur Kanjeng Nabi, idza ra'aitum ikhtilafan fa'alaikum bisawadil 'adam, wajib keur aranjeun kabeh ngikuti, nuturkeun, cicing istiqomah di makom atau di gelombang kelompok mayorit bisawadil 'adam. Mangga survei ku ustad, mangga survei ku kiai sadayana, mangga survei ku emak sadayana, gelombang mayoritas anu aya di Indonesia organisasi naon, teu aya deui Nahdlatul Ulama, lain ngan saukur di Indonesia, bahkan di dunia organisasi tupang buadag badagna. Fa'alaikum, maka wajib keur aranjeun kabeh bisawadil 'adam, nuturkeun cicing istiqomah, asup miluan kana kelompok organisasi komunitas anu gede nu mayorit. Ieu instruksi teu Kanjeng Nabi. Tah kita kitu panginten ti abdi. Mudah-mudahan wilayah ieu langkung-langkung berkah. Amin. Amin. Angkat pandangan sadayana, dilungsurkeun keberkahan kana wilayah ieu. Amin. Wilayah ieu wargana sing sarehat lahir batin. Amin. Sing malalakmur, sing jalembar. Amin. Amin. Sing soleh sareng solehah. Amin. Atuh bapak-bapak anu arusaha, anu tani, anu dagang, anu damel di mana wae, sing langkung-langkung berkah. Amin. Amin. Murang kalih luksuran urang sadayana sing bararak jadunya rauh akhirat. Amin. Ayeuna akhir zaman mah Dajjal teh geus turun mah.
bakal ngadu domba. Jeng akhir zaman mah bakal loba petaka musibah. Urang tolak bala sing ditebihkeun musibah petaka di wilayah ieu. Amin. Amin. Tolak bala mah kedah kieu mah. Lamun ngadoa tolak bala teh kenging kieu tapi kieu tah. Mudah-mudahan sing ditebihkeun musibah petaka di dieu. Amin. Amin. Kamari aya puting beliung sokeun bae arek puting beliung arek puting susu ge lah. Tapi entong tepi ka dieu sing jauh. Sing jauh ka sabrang ka Palembang. Nya sing disalametkeun wilayah ieu. Amin. Amin. Umumna Bandung, nya umumna dugikeun ka nagara Indonesia. Amin. Amin. Angkat sadayana. Dadah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.